Ini sih lagu nana lomba, mama lagu termasuk. Cuma
lamun ayeuna mah ieu weh laguna wujud kidam bako nama ku mah. Cepiah ah tadi. Cokorang minta lagu ye lanteh dilage ya kayak gitu kayak dilage. Oh benar. Ya, cepian nyanyi cenah cep panganten cepian nyanyi tadi tuh ke disawer ku panganten. Kana mah bisa jerkeun panganten mah beda ku aing ku teu dibakal hiji pisan. Disawer ku bubuk cenah bubuk bata bubuk naon. Bubuk lagi. Hayang eta sendal nak mereka kitu sendal. Ya Allah, aya kana sendal kitu. Eta mah jebrak kitu awewe teh. Aing teh kan nama teka haja mangga senar di hareupna mah kamari kan banjir bandang di masa mah boga ieu mah teu aing cara pala di kandang japati goblok sia mah tarik nyok mah sia perkanena ge eta teh subuh sekian
Alah, Pak Tuhan, artinya itu bapak-bapak itu kan satu.